Pokokna mah eueuh kabeh sadayana. Di dieu. Mahana ngagaduhan wadah untuk YouTuber-YouTuber yang usna di dieu. Cepot, araya cepot. Epon mana? Epon mana sih? Cepot. Eh, ada vlog nanti hang. Ah, iya Kakak Ucil. Salah sawios seniman di Bandung oge, tepatnya di Banjaran. Masih di vokalisna Kang Rusti Oya katanapi Pusang. Tapi rada sieun di dieu mah euy. Naon? Aya jelema ngadar jelema euy. Mana? Itu tuh. Keur nyusuan goblok teh. Keur nyusuan. Siapa teh keur nyusuan digeunggeureuh tinggalin budak sampe molotot. Ah, bade. Ayo segera. Ayo segera segera. Masuk. Perhantosan, perhantosan. Dupi anu menakan senanu mah eta tan punah teh punten pangadakeun. Ah, sunah hidung. Lamun teu di WA di miss call, bukan telepon terus na capek cimama. Aturan, atur nuhun. Oh, wan buka senam. Ah, iya. Kulkas bukan kulkas tuh kulkas. Tiis-tiis anjir. Kang Rusdi, Kang Rusdi, iya. Oke. Biasa, biasa. Oke, waktu sama Kang Rusdi identik. Ada, ada. Nya eta Cipeundeuy. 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 Sok Bu, gawe mah gawe Bu nyusuan nyusuan. Lain saya teh nyusuan dari mana eta? Nyusuan ulah nyekelan jam di sebelah kiri. Nah, cilaka sih ya. Mun kayak sorok. Sama aja Kang Ucil. Nyanyi lah, nyanyi lah. Nyanyi lah. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Untuk itu kan masuk lagi. Oke, Kak, nyanyi Kak. Buat YouTuber-YouTuber ini. Bodor berarti. Sok. Itu. Sok. Ini buat YouTuber-YouTuber yang udah 100.000 subscribe. Iya. Ah, jangan merasa bangga. Kenapa? Karena dari 100.000 subscribe itu ada hak 2,5% bikin YouTuber yang baru nongol. Oke, termasuk. Nah, itu anak yatim. Aya hak 2,5% bikin YouTuber anu nongol. Oh, berarti mana? Berarti mana? Aing. Mana kerek sabaraha? Genep keluarga. Siapa aing? Kenapa keluarga unggul? Itu geus 2020 daripada mana ribu mending keur nurukeun diri. Aslina. Sok kalau budak leutik. Urang diajar baris berbaris. Oke, siap. Nah, kenapa Rusdi? Mohon izin. Urusan naon jeung budak leutik? Apa nah? Keun wae, keun wae. Ulang tahun, ulang tahun nu sakinah mawadah warohmah. Eta kenapa kalau kata dia? Kawin. Oh, kawin. Yo. Kan budak dia mah geus arapaleun baris berbaris. Mana kudu bisa. Ya. Gila. Cici kan bisa budak ada berarti kasih acong ke orok kan. Udah mau. Sal. Siap, gerak. Siap atuh, rapat rapat nih. Iya rapat sih, aing tinggal itu. Tuh si kakak rapat, si anu rapat, aing rapat cenah. Gedean deui. Siap, gerak. Rapat sih teh. Tinggal aing sih teh, wah jarak. Tuh, iya rapat, iya rapat, eh sia tah melongo atuh. Kagak. Eh sia naon jeung nyembak kanyut. Eh jorang sia mah. Mun nyebut kanyut sia mah. Aing geus kunaon nyebut termos. Tatangga palangkakan gitu dalam maksud. Bener atuh eta budak leutik erang aja. Sakali Bapak Komandan. Siap, gerak. Aman ya? Aman, aman. Aman. Beres. Maju 2 langkah, gerak. Sehat Bapak. Sampean anu pabeulit atuh. Jiga kue tamang. Biasa we atuh sia teh. Mana mau korek ngajar juga budak leutik. Sia nu salah jeung budak mah mana ke lagu balonku. Aduh. Tapi mau tinggal di mata uang ya. Tinggal di kakak Ucil mau di mata uang, mata uangnya mata uang rupiah. Rupiah kan rupiah tenan. Rupawan dan insya Allah lagi di ibadah. Murah. Ya. Mun maneh katinggalan teh mata uangna mata uang peso. Naon peso? Pemuda yang sepan. Ah, si Acong. Murah. Mun si Acong mah pound sterling. Kade mata uang Inggris. Pound sterling. Naon pound sterling? Potongan monster turunan maling sih. Ya, lamun dina jenis bunga dikaitkan ieu boga hajat teh cepiah. Cepiah. Nah, si teteh ieu. Si teteh ieu mah bungana bunga melati. Naon melati? Menawan dan menarik hati. Asik. Lamun teteh anu di payun tuh, teteh tuh anu di payun tuh. Oh itu. Eta mah bungana teh bunga mawar. Naon mawar? Manisnya tidak bisa ditawar. Asik. Cepiah, tinggalin cepiah. Oh, mun cepiah mah bungana bunga anggrek. Anggrek hade. Naon anggrek? Ya ageung nya pegek sih. Siapa nu hajat teh? Oh hajat. Sia teh hayang teu dibere udun. Keun wae da kan dibere udunna ge sana. Jeung curhat sih beri panggung. Ulang era sekarang wae. Geus garede. Eh kuduna kumaha? AWA sih mah TRP. Aduh. Lagu lagunya. Lagu lagu lagu. Ya. Kak. Itu tuh sejarah sejarah unggul boy itu ya. Ya, bikin bikin meh gandeng bikin. Oh, bikin bikin. Bikin. Saya biasa mika tong bigelom tuh. So, tepuk tangan ya kalau kakak Ucil sareng kakak tuh. Asik kakak ya, soal mik teh kaki gituan. Meh hayang gaji ngumpul atuh kumaha si goblok teh. Emang digaji gitu? Eh, Udah semangat pisan. Ayo, kumaha kakak Ucil. Kakak Ucil TV subscribe mah hampir 100.000 ayeuna. Make mic satu kali kieu. Hampir 100.000. Lagu naon bebas kumaha kakak Ucil. Kuring. Buru buru nyanyi nyanyi. Buru, Kang Ucil mah bebas hayang lagu naon. Sok cocok heula jeung Kang Kendang. Oh, sudah. 1 jam diobok-obok. Ah, 1 jam. Kenapa 1 jam diobok-obok? Saya lagu saha teh jeung 1 jam diobok-obok. Eh, lagu naon apa? Mengapa engkau memandang? Kita beruang madu siapa? Apa mana Tuan Krep? Oh, cek kemana? Gua kemana sekali ini? Tuan Krep sekali ini Tuan Krep. Apa Tuan Krep? Ya. Mengapa engkau lain tiga tutup di sawah siapa? Kata bohong, bohong di sumur pembolin siapa? Mata si Acong mah teu bisa asup kana pantau. Hah? Pan pantau mah leutik. Heeh, leutik. Si Acong mah jebak. Heeh. Nah, gedung pan kana. Heeh. Mata pun asup ngisi sia teh. Siga teu. So kakak. Oke, pakai tukang hiburan lah ya, kalau menghibur adik-adik anu hadir.